nyaksikeun aya kekuatan apapun areka apapun kabeh ti Allah. Lam yusyahidu teu nyaksikeun ieu si arif ghairuhu kalau Allah bisyiddah dina waktu repot warraha dina waktu bungah. Qiyamuhum ngadegna ieu si arif billah kalawan Allah wa nadhum nani arif ilahi ka Allah wa khaufuhum sieuna arif haibatu hebahna Allah wa raja'uhum harapan arif al unsubih nikmat jeung Allah. Ya, jadi ieu keur nyaritakeun dua hal ya. Hiji tingkah arif, kadua tingkah murid. Ya. Wa kang taritakeun tingkah arif nah heula. Arif billah itu ya jelema nu hatena geus nyaksikeun Allah. Nyaksikeun Allah, geus mujalasah jeung Allah, geus bareng jeung Allah ya. Bisa ma'iyah, mujalasah, musyahadah ya, ibarat kitu-kitu keneh, kurbah ya, deket. Nah, ketika mana deket jeung Allah, nyaksikeun Gusti Allah, maka otomatis salian Allah moal katingali. Otomatis salian Allah moal katingali. Ketika teu katingali salian Allah ya, maka kekuatan dirina upaya dirina ge leungit. Termasuk kekuatan jeung upaya teh taat jeung maksiat. Jadi moal katingali taat, moal katingali maksiat, moal katingali da kasaksina saha? Allah eta arif. Jadi arif itu ya ketika maksiat ya gitu, ketika taat ya gitu. Sabab ditinggalina lain maksiat lain taatna, ditinggalina pinuh ka saha? Allah. Itu arif billah. Pinuh ka Allah. Ya kumaha ya geus. Ketika manehna berharap lain kana amal, ketika manehna sieun lain kana amal. Di Allah baik itu arif billah. Nah, anapun muridin ya, muridin tina ieu ibaratnya geuskeun ya. Hiji keur jalma nu hayang Allah ya. Itu ya teu bisa lepas tina roja. Jadi keur nu hayang Allah teu bisa lepas tina roja. Iya, roja itu harapan ka Allah, harapan bahwa orang teh mungkin diwusulkeun ku Gusti Allah bisa terlepas roja. Jadi entong orang lah orang mah hikam kurala jawe hungkul di mana model orang lah teh naun minat tangkis likudratillah teh satu warna ngomong gitu teh satu warna tina nganggap kurang karena kudroh Allah. Salajeng disebut kieu Allah apes moal bisaeun ngajadikeun jelema siga urang bisa usul ka Allah gitu. Ya tangkis ka Allah. Kira-kira nganggap Allah kurang itu mun urang nyebut Allah tuh bisaeun ngausulkeun ka urang itu kira-kira deket karena benar, deket karena salah. Nah itu deket karena sopan, deket karena sopan. Jadi geus we sarahkeun ka Allah. Urang mah la haula wala quwata illa billah, tetap berharap we ka Allah. Paling kitu Rabbana tawakkalna ilaik fa innaka tuhibbul Gusti mah kawasa ngajadikeun jelema siga abdi wusul ka Gusti. Sah-sah saja wong Allah mah tamurange jelema siga urang mah kan rampok biasa lah teu bari ngabunuh mana nih pada Budaya bin Iyan kan ngarampok nyaan ngarampok nyaan orang tetep ku Allah ya dijadikan jelema mulia mah ya tetap bisa jadi wali Allah pang tinggi nah ya, seperti itu. Nah seperti itu juga arif billah eta jelema murid. Kedua ya, di murid itu wayahna kudu kuat i'timad ala Allah. Maksudnya kudu kuat i'timad ala Allah. Jadi eta ini pegawaian murid, bagian murid itu roja itu penting. I'timad Allah.
Jadi orang tuh bisa iktimad kalau Allah tuh bisa. Jadi ari ya wal wirid ya saho itu penting dilakukan ke orang, penting dilakukan ke orang, sebab disebutkan teh istidad ke persiapan ke Allah. Tapi tetap iktimad nama tetegenan nama teu bisa kecuali ke Allah. Aku udah bener-bener iktimad Allah, bener-bener tetegenan ke Gusti Allah. Jadi orang ulah lepas dina iktimad ke Allah, ulah lepas. Jadi keur kumaha bae keur kumaha iktimad Allah tegelan ka Gusti Allah. Mana aya Gusti Allah, urang mantap ka Gusti Allah. Wa ma ghairuhum anapan luar kitu arif pabaqau mangka cicing ieu wa arif ma anu pusim sarta awake war arif nisbatil amal dinang nisbat amal wal apal jeung padamelan ilaiha kana anpus wa talabu marenta ieu goyer al hadha kana bagian akan anpus wa alaiha jeung kana eta angpus pak tamadu mangkat teganan ieu goyer ala amalim kan amali goyer wasakanu jeung anteng ieu goyer ila ahwalim ka tingkahi goyer faida wa qau di mana tiba ieu si goyer fizillatin dina dosa naqasa kurang bidzalika ku buku naon rajaum harapanana. Jadi urang ya teu kudu ya urang hayang ya penting nepi kana arif ketika urang dosa ya teu kudu ngurangan harapan, kudu ngurangan ayo diusahakeun. Ari arif mah geus moal kurang otomatis. Kamu lagi ari arif bilah mah geus moal arif bilah ya dosa. Itu geus moal tetep harapanna moal kurang ka Allah tetep we anggar posisi. Kan urang ku urang lain arif bilah urang mah. Nah, ketika orang tetap orang berusaha untuk ngurangan harapan ke Allah. Tetap bagaimanapun Allah itu kudrohna teu kahalangan ku maksiat orang, pikeun orang bisa usul ke Gusti Allah. Iradah Allah, hidayah Allah moal bisa kahalangan ku dosa orang. Hanya nang sakumaha gede dosa ari Allah rek bari hidayah masih bisa nolak sama bisa nolak. Orang dosa sakumaha gede tapi ketika Allah rek bari dosa ka urang rek bari hidayah ka urang saya bisa ngahalangan. Maya sakumaha gede dosa urang. Kalau yang sieun ku Allah sarua sakumaha nya gede ibadah urang sakumaha gede ibadah urang ari ku Allah erek di kurang dicilakakeun mah saya bisa ngahalangan. Nah gitu. Jadi orang berusaha kadinya berusaha. Engke urang geus kasaksi mah urang geus wusul ku Allah. Nah kita geus kudu diusahakeun gitu teh. Geus otomatis karena orang geus bener-bener nyaksikeun sifat Allah. Kan ketika can wusul ka Allah ya maksakeun gitu. Ulah ngurangan roja. Ulah ngurangan non? Roja. Ngerti enggak? Ya, ulah ngurangan roja, ulah apa? Ulah naon ngurangan haop terus segitu ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebesar apapun dosa kita ya itu nggak bisa menghalangi hidayah Allah, nggak bisa. Sebrengsek apapun kita nggak bisa nolak hidayah Allah. Yang bisa nolak hidayah Allah ya Allah sendiri aja nggak mau ngasih hidayah. Sama ketika kita sekarang sedang ibadah setinggi apapun ya tetap nggak bisa nolak siksa Allah, kehinaan dari jadi seperti itu dipaksa jadi mantap ke Allah. Dan ini iktimad Allah, raja Allah. Nah, itu apa? Kenapa dibahas di sini? Itu karena senjata paling kuat, senjata paling harapan. Jadi nggak cuma harapannya ke siapa? Ke Allah. Cuma tambah kita saksikan harapannya juga dari Allah. Jadi kita dikasih harapan ke Allah itu harapannya dari Allah juga kepada Allah. Lagi harapannya dari Allah kepada Allah. Nah, Allah insya Allah dikasih. Enggak karena kalau itu harus diyakini oleh siapapun oleh saliknya. Ketika kita berjalan kepada Allah satu langkah itu hadis itu.
ketika kita berjalan satu langkah, maka Allah ya, berjalan itu sang sajengkal, Allah berjalan ke orang, lompang ke orang itu sasiku. Orang berjalan sasiku, Allah sadepa. Orang sadepa, Allah sekian kilo, sekian. Nah, itu dalam artian selangkah keinginan orang menuju Allah ya, itu tanda bahwa orang itu adalah dipanggil oleh Allah. Ketika orang melangkah ke Allah, berarti tanda Allah teh ngaitina ke orang. Ketika orang ngadegeutan si Allah, berarti orang tanda bahwa orang teh termasuk aya bagian tina perkara gitu. Orang hayang dilatih ngertek menuju Allah, berarti itu orang teh keur dipanggil ku saha? Gusti Allah. Jadi jangan orang ayeuna merasa bahwa wah tidak mungkin, akan susah. Tidak, orang berjalan sedikit saja itu sudah tanda yang besar bahwa orang telah diitina ke Gusti Allah. Ya orang lempang ke Allah cingnyaan ya, lempang ke Allah cingnyaan gitu. Cing yakin bahwa Allah itu tekur dipenta apa sababuruhan ya. Jadi Allah lebih cepat dina ngaburuhan, lebih cepat dina naon mere hidayah, mere pado jeung sajaba-sajaban. Asal lempang ke Allah nya. Asal lempang ka Gusti Allah. Di awal-awalnya, awal-awal perjalanan itu kudu kuat orang ke Allah itu diantaranya minta hidayah Allah. Minta apa? Hidayah. Benar-benar minta hidayah. Itu ya, ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Jadi orang benar-benar hayang dikasih hidayah Allah. Hidayah ku Allah ingdallah ya. Yang diberi hidayah ku Gusti Allah, ingdallah ya, mungguh Gusti Allah. Jadi lain hidayah dalam versi orang. Versi Allah, karena mungkin lempang ke Allah itu namun orang akan menemukan di perjalanan itu ya, hal-hal anu memang jauh jeung sangka orang sebelumnya, sangat jauh. Kan orang di awal itu geus dibangun ya, guru orang, kolot orang, berbagai sangka-sangka, imajinasi-imajinasi. Jangankan guru orang itu lain arif billah, walaupun guru orang arif billah sekalipun, nanti yang ketemu di perjalanan itu berbeda dengan bayangan orang gitu. Kalau guru orang lain arif billah, guru orang arif billah nanti tetap tidak, beliau itu tidak tidak bisa pas gitu seperti apa yang akan kita rasakan, tidak ya tidak. Tetapi orang mah didapat kurang mah mustakil. Artinya mustakil itu apa? Berdiri sendiri orang jeung Allah gitu. Jadi guru orang itu ya nanti paling cuma perantara saja antara orang jeung minnah ti Allah. Jadi semua ya, definisi-definisi, sangka-sangka itu faktanya itu enggak berbeda dengan fakta anu kayak bakal dibawa didapat ke orang. Itu dina perjalanan, apalagi sudah sampai gitu. Dalam perjalanan seperti itu, apalagi sudah sampai gitu. Jadi kalau orang itu benar-benar muntang ke Allah ya, orang akan kaget-kaget sendiri, nanti bingung gitu. Maka di awal untuk orang akan sampai ke Allah itu ya harus benar-benar ya pasrah ke Allah, itimadna ke Allah, pasrahna ke Allah, itimadna ke Allah, mantapna ke Allah. Berarti luar Allah termasuk pikiran orang, termasuk amal orang, termasuk ilmu orang, termasuk apapun yang berhubungan dengan orang, dengan siapapun, lepaskan, serahkan ke Allah. Jadi orang harus menggambarkan ya, bahwa lautan di luar orang itu ya sama sekali kita tidak tahu sama sekali. Itu dalam hak prerogatif Gusti Allah. Terus orang nyerahkan ke Allah, ya Allah kau akan kasih apa, aku akan sangat terima, aku akan sangat senangi. Ya Allah kau kasih aku apa, aku akan sangat terima, aku akan sangat senangi. Yang penting aku dikasih sama engkau gitu. Jangan sampai tidak ulah bingung pikiran hutang dikasih itu, naudzubillah, semua naudzubillah. Bingung pikiran duit itu dikasih gitu. Nah itu naudzubillah. Jadi minta orang bagian-bagian ti Allah anu kalau dikasih ke para arif
billah, ke ahlillah, ke para auliaullah, minta apa itu gitu. Hadiah-hadiah itu apa ya, ke Allah munajat ya orang ya. DP ihdinas siratal mustaqim ya, ya wakil DP orang ngobrol aja dengan Allah, mungkin depan ke depan mungkin mudah-mudahan ya, Allah diri siannya Paidawako kama annahum ida amilu kama annahum sana iya si goyer ida amilu di mana ama iya goyer taatan ing taat ja'aluha ada diakan goyer ing taat min a'dami adadihim saking gede-gede bing cawisana iya si gitu goyer. Nah dia goyer arif pillah goyer arif iya ya. Itu yang akan dilontarkan ya, ku luar-luar. Jadi halangan ke anu wusul nu dihayang wusul itu diantaranya dia nyaksikan tatangga, karena kita tatangga itu ya, akan menghukumi jalma nu hayang ka Allah nu maca hikam lah, nu maca hikam dia akan menghukumi karena naon, karena pagaweanana, karena amalna gitu, karena ilmuna. Wah ilmu sigal gitu amal sakitu geus ngaji hikam, karena memang untuk umum itu jadi wusul itu ya harus amal, wusul itu harus ilmu gitu. Padahal sebenarnya untuk hayang wusul sendiri itu ilmu itu harus tidak dipandang di hati, amal itu harus tidak dipandang di hati, harus dilengitkan. Tetapi kur Allah geus gitu. Nah, jasa saja di hijab, nah orang kasienan gitu, memandang bahwa jadi anggapan tetangga itu dipertimbangkan ke orang. Wah, ilmu siga gitu. Termasuk orangnya merasa kadang-kadang ikut terjebak nya. Orang teh ilmu kudu kieu gitu. Orang teh amal keur kieu, orang teh layak. Orangnya terjebak. Ini ngajauhan ya Allah, padahal syaratna orang hayang bisa usul ke Allah teh orang kudu tidak melihat amal, tidak melihat ilmu dina hate, tapi melihat fadl Allah, mutlak kepada Allah. Dina bab usul, dia bukan lain, dia malah nyaritakeun bab usul, lain nyaritakeun bab surga. Lain teman-teman kan ari beda ya, standarnya beda gitu. Dia mah nyaritakeun usul, itu nyaritakeun naon? Surga nyaritakeun nah bab usul tidak boleh. Tetapi i'timad Allah. Ya, i'timad Allah. Harusnya lain orang ulah amal, jadi bab amal itu paneuri gitu. Masa orang ayeuna keur kuliah, geus kuliah, orang masih nguruskeun kumaha hiji tambah hiji sabaraha. Harusnya hiji tambah hiji lain tidak boleh dipelajari, lain tidak boleh tahu. Tapi ulah dianggap, ulah didekan karena saat ayeuna geus lain mikiran eta hiji tambah hiji. Sarua amal itu lain harusnya tidak boleh amal. Maksiat itu lain artinya boleh maksiat. Nah, tapi masalah maksiat, masalah taat itu geus lain pembicaraan ketika orang hayang usul ka Allah. Jadi orang geus tidak ngarekan kumaha wae nyakeun Gusti Allah. Kumaha Allah ngarizkianana, paham teh? Geus pokokna orang mantep ka Allah. Barang-barang mantep ka Allah. Geus mantep ka Allah, nyakeun ka Allah, pasrah ka Allah. Orang hayang aya bagian ti Allah bisa usul ka Gusti, i'timad Allah, raja Allah. Wa aqwa mu'tamadihim jeung gede-gede teteganana ieu si goyer. Jadi lamun can ahli usul mah teteganana ieu kaluar Allah. Bener-bener ka Allah. Gitu. Tapi ya memang ingat ya maksud syarih, maksud mu'alif lain nitah urang teu amal. Ya, lain nitah urang nyepelekeun kana tetap amal itu kudu serius karena itu disebutnya istidan. Nah istidan persiapan kayak urdul abdad biasa berisi di depan. Jadi orang ayeuna aya pemberian ti Allah itu tergantung wadahna sakumaha ya. Contoh we lamun jelema ayeuna naon ngaranna teh mawa cai hayang diberi cai gitu, minyak goreng gitu, misal atau nanian hujan lah, pas nanian hujan kan menang lah itu kan diantara tergantung naon
wadahna sakumaha, karena hujan mah memang tidak terbatas itu. Madad Allah ya terbatas kan wadahna sakumaha. Tah keur ngagedian wadah itu adalah di antara disebutna wadah ada teh istidad. Tadi eta istidad teh amal gitu. Tetap tidak bisa dilepaskan eta, tidak bisa dilepaskan. Tetapi ya, untuk orang ayeuna sampai ketika tusul itu sama sekali nggak bisa direken. Ketika orang masih memberikan amal, ya sudah, orang akan sangat dijauhkan dari bau wusul. Karena wusul itu nanti, wusul itu apa? Sampai ke dat yang eta. Sampainya sampai apa? Ya sampai ruh tadi, ruh orang sampai menyaksikan, hati orang sampai menyaksikan. Jadi di sana tidak ada cuma satu. Sasaha nanawan apapun, karena itu sebetulnya al-haq. Jadi Allah nasa satu asma Allah itu al-haq, maka lawan al-haq itu apa? Al-batil. Kul ja'al haq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Artinya ketika datang hak nggak mungkin ada luar Allah. Jadi ketika orang rek usul itu ya surah Allah habis total. Nanon gitu. Murni saha ti Allah gitu. Nah maka ketika orang ayeuna ya, geus hayang kuat karena babusul, maka kurang kudu kuat ya, bener-bener dilepaskan tina hati orang itu ya, pandangan terhadap apapun selain kasaha Gusti Allah. Mun tapi itu sabada orang geus teu kuat ya. Teu kuat kurindu ya. Teu kuat ya. Sudah lepaskan apapun, lepaskan nyangakeun ya. Ayo orang ya geus teu kuat rindu, lain teu kuat hayang buru mau di Pajero. Ai cerita ya mah. Ieu geus teu kuat rindu. Geus teu kuat rindu. Geus teu kuat. Nah, ya. Itu ke murid saya sudah lepaskan selain ti Allah, tak tegenan bener-bener ka Allah. Pata'alaku cuman teh sapa goer bil asbab kalawan sebab itu wahujibu dihalangan ya si goer bitaparrukihim kalawan misah-misah si goer biha kalawan ya asbab pisah-pisah hate ya goer biha asbab androbil arbab tina anu ngagaduhan itu akalnya. Paman wajada sajal manu mangihan hadil alamat aki almat pinapsi dina awakna pal ya'rib mangka kudu nyaho mangzilatahu kana darajatna wa qadrahu jeung darajatna wala yata'adda jeung ulah ngaliwat turahu kana batasna payadai mangka ngaku maqamatil khassah kana maqamat arif minal muqarrabin ti ahli muqarrabin wa nama huwa eta jalma teh min amati ashabil yamin ti ashabil yamin wasanati besok bakal datang naon isyaratun isyarah ila hadal makna kan ieu makna bi mawadhi'a dina pirang-pirang tempat min kalamil muallif qaddasallahu sirrah wa qad dzakara geus nutur sapa Syekh Abu Abdurrahman As-Sulami Abdurrahman As-Sulami wal Hafid Abu Nuaim Al-Asbihani an Yusuf bin Husain Ar-Raji radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Yusuf aradani ba'dun nasi fi kalamin aradani ngajak itu debat sahabadun nasi sebagian jelema fi kalamin hiji cariosan wa qala ngomong yesi ba'du lika qaula la tastadrik maneh moal mangih muradaka kana maksud anjeun min amalika tina amal anjeun illa ang tatuba kecuali maneh bisa taubat. Ini maneh mah bisa nepi gitu kerja tobat heula. Pakul tuh saya ngajawab mujiban, pakul tuh saya ngomong mujiban hal ngajawab lau anna taubata lamun taubat tatorroko ngetok babi kana panto kaula ma'adintu muangidinan kaula laha kana tobat lamun tobat ketok assalamualaikum tobat teh jedog sia di luar cicing tong asup
aing teh hayang tobat. Nah maksudna ala anni sanya kaula anju salamat kaula biha kalawan tobat mirrobi tipanan kaula walau anna sidqa lamun teh sidku bener wal ikhlaso jeung ikhlas kana aya ieu sidku jeung ikhlas abdaini hamba duanana li ka kaula labi tuma dijual duanana kaula juhdan karena teu butuh miniti kaula pihima kana tobat jeung ikhlas jeung sidku liani karena kaula ing kuntu lamun aya kaula indallah munggu Allah fi ilmil ghaib na ilmuna Allah anu ghaib eta saidan bagja makbulan diterima lam atakhallab moal jadi robah lam atakhallab moal jadi robah ya. Atau moal paneuri atakhallab teh moal tinggalin moal jadi robah biktiropi danub kalawan ngalakukeun dosa wal maasim jeung dosa wa in kuntum aya kaula ing daum Allah tasyakian cilaka mahzulan dihinakeun lam tusidni moal ngabagyakeun ka kaula naon taubati tobat kaula wa ikhlas kaula wa sidqi jeung bener kaula wa innallaha jeung sanya Allah khalaqani ngadamal ka kaula Allah insanan ka jelema bila amal tanpa amal wala syafi tanpa nyafaatan kana aya eta si amal jeung sapili ka kaula ilahi ka Allah wahadani jeung nuduhkeun eta sapi ka kaula lidini ka agama Allah alladzi irtadahu anu ngaridoan sawa Allah kana eta din li nafsi jangdat Allah faqala dawu sapa Allah taala wa may yabtaghi ghairal islami dina fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin wa man yabtaghi jalma nu neangan ghairal islam salian islam naon dinan apane dinan agama fala yuqbala minhu mau diterima wa huwa eta jalma fil akhirat minal khasirin ti jalma anu rugi Pak Timadi mangkat tegenan kaula eta ala padli kana padol Allah wa karomihi Pak Timadi mangkat tegenan kaula ala padlihi jadi makmul tina itimad kana padol Allah wa karomihi kana Allah eta khabarna eta aula lebih utama bika kaula ing kuntu lamun aya kaula eta hurran jalma merdeka akilan nu berakal min itimadi timbatan tategenan kaula ala afali kana padaman kaula al madhulah anu goreng wasifati jeung sifat kaula al ma'lulah anu loba salah lianna muqabalata fadlihi karena ngabandingan pada Allah wa karami jeung Allah bi afalina kalawan padamelan kami eta min qillati ma'rifatina stina goreng seutik-seutikna ma'rifat urang bil karim ka Allah anu maha loman al mutafaddil anu berehan itu ya diwasilin ya Yusuf bin Husain Ar-Raji dan wasilin ibaratnya gitu manehna ngobrol debat ngobrol aradoni teh sepakat ngajak ya sedikit berbincang diskusi gitu cina maneh mah bisa gitu kecuali tobat sarajana lamun tobat ngetok pantokola ma'adin tuh ma'adijinan asup lamun kaulah tegenan karena tobat ari tobat sama kudu mual ingat jadi ma'adi bi'ani anju bihana itu jadi patokan ari tobat sama kudu nganu ulah nama bi'ani anju biha sauka arju anjunya jadi mua urang lamun urang ayeuna naon tetegenan ku tobat eta nu ulah sate aya tobat mah kudu ngan sama sekali teu direkan jadi uniknya ahli usul itu unik manehna teu ngarekan tobat sama sekali tapi moal aya jalma tukang tobat leuwih ti ahli usul itu maksiat teu direkan sama sekali mau ngarekan maksiat tapi moal aya nu anti maksiat leuwih ti ahli usul itu moal amal itu mau sama dengan sedekah mau sama sekali direkan paling sama sekali usul itu mau ngarekan sedekah
tapi moal aya nu ahli sedekah gitu. Di urang ulah terjebak ku teori ulah. Ari fakta mah itu pang sedekah ya pang ahlina. Tobat ya pang ahlina. Nah, ya naonnya amal soleh pang saena, tapi sama sekali tidak. Sabu dicabut ku Allah lain amalna. Disebut kata rek ngarekna gitu, itu ahli usul.